Sesar Karangpanganten di Desa Gunung Masigit, Kecamatan Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, merupa sesa atau tapakna sagara deet anu kabentuk sekitar 25 juta tahun anu kalarung. Ieu wewengkon atau ieu lelewek ngarupakeun laut atau sagara deet tempat tumbuhna terumbu karang atau gumpukan karang jeung flora atau tutuwuhan katut sasatoan laut anu kiwari jadi panyusun batuanana. Kawentukna sesar Karangpanganten akibat aktivitas tektonik anu kejadian sekitar 5 juta tahun anu kalarung. Ieu wewengkon Karangpanganten mucunghul atau kaangkat ngajadi daratan. Ngangkatna ieu atau muncungna ieu nimbulkeun kabentukna lipatan jeung sesar atau geserna blok batuan anu silih ngajauhan di antarana sesar Karangpanganten.